Insya Allah Raja Sugana jadi besan yang abdi bapak. Bukan aing laki budak. Rezeki mah nu apal sia teh. Entong ngahina sia teh rezeki mah nu apal. Rana oge kamari teu boga salaki teu burung we boga budak. Eta mah beda deui eta mah berean teuing. Heeh. Kunaon ngageroan? Dek di tangharonda. Ngarona ayeuna mah geus. Embung ah. Nah make jeung embung maneh. Geuning tahun kamari oge. Emansipasi wanita ari maneh. Memang emansipasi wanita kamari oge ngaronda. Ah, hayo we ngono bapak-bapak wungkul. Eta mah lain ngaronda maneh teh, ngorondang. Eta mah ngorondang. Tong gelut. Sok ulah gelut. Tong gelut. Urang ngomong di jero hate we jeung aing. Kumaha Neng? Tong marah-marah. Marah-marah cenah. Pasihan senyum, ayo senyum semuanya kayak Cepopon. Hi. Bagus senyumnya enggak, saya tuh. Keeng. Bagus. Aduh. Manito datang kamari abi hajat. Nah hajat naon? Abi oge geus ngawea. Bapak aing abi hajat, bapak manito sumping. Oh terus? Hajat gede abi teh kamari. Seberapa meter? Syukuran, lain gede meteran gitu, syukuran abi teh. Syukuran kumaha? Syukuran motor leungit atau orang mah eta bangsat marukana ngeunah kitu nyicilan motor. Urang mah Motor cicilan kene ai maneh? Heeh, di bangsat urang mah syukuran we alhamdulillah. Jadi urang teka bere tanggung jawab gitu. Oh gitu. Cina batur we. Heeh bener. Terus kumaha deui atuh? Atuh kumaha urang mah kieu we. Ari nu geulis mah teu kudu gerak ge kieu. Taroskeun ka orang dieu. Di dieu ningali abi, waduh eta Cepopon ari babarengan jeung Bapak Haji Dedi mah kuat kadek nyaingan mahal ini cenah. Astagfirullahaladzim. Lain mahal Kali ini. dia katinggal abi siga mahal ini. Lain mahal ini sia mah. Naon atuh? Mahameru. Gunung sia teh di jero teh loba. Bae ari kitu mah ari gunung mah berarti kudu didaki ari kitu. Heeh, ngan geus didaki lilinieun maneh. Kumaha geulis Tong bageun? gelut. Oh, Tah, ieu pesan moral ti anak Pesan kecil. moral. Salaki jeung pamajikan ulah gelut. tong gelut. Urang perang we na mah. Atuh leuwih bahaya eta mah perang. Apa diran jeung eta ge perang eta teh? Ulah pipiluan kudu balik atuh. Tuh, bener jeung si Cepot. Perang sagala. Masyarakat lembur Pakuan. Pak kumaha ieu geus kieu Pak abdi para syawa cenah. Gusti nu agung itu. Maksudna mah supaya naon akur jadi ini ya atau bade nyarios naon tong gelut cenah tong gelut ieu teh budaknya trauma bapana jeung indungna Teu giringan abdi Bapak. Teu wantun abi nyados kitu. Teu wantun. ari maneh memang jeung salaki maneh sok pasea Nya, pasea apa? Lamun teu dikoling ku bapak pan abi dipasean ku salaki. cing keke ai pasea teh na dasarna Nya, salaki pasea jeung pamajikan misalna salakina timuruan atau pamajikanna timuruan ari salaki sia kasia sok timuruan henteu pada diabur kamari ge. Moal gelut sareng pada di mana? anak salaki maneh naik timuruan gitu ka maneh Mohon. Weh, bapak kan mata ari timuruan teh dasarna Mohon Pak. bising pamajikan direbut batu Leres. Henteu. Jadi ari maneh nek direbut kusaha. justru eta, Pak. Salaki abi teh kuatkan ningali abi teh. Endog beubereumna. Bapak mah teu apaleun. Lain nok beubereumna percaya salaki maneh pasti bogoh ka maneh eueuh pilieun. Mumpung acan sadar, Kuning Pak. keneh boga pamajikan model maneh. Sabab boga pangala. Benar. Apal Lamun wae. yang anu sejen par salaki maneh kudu usaha. Apal wae. Wajar kan? Pertanyaan urang mah ukur ka maneh kira-kira lamun aya lalaki sejen nu bogohon ka maneh nu ditempo naonna. Tah, lamun aya nu bogohan mah nya raja kaya na atuh, Pak. Akhirna bila aya nu bae tuker tambah jeung salaki abi. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Tong kencang-kencang. Jangan kenceng-kenceng. Heeh. Oh, bisi ke Maneh naon tempoeunana mun aya lalaki nu resep ka maneh. Siapa nih yang tinggal di make up pantes. Jauh di make up kok. Gusti. Mun siga tembem kitu. Pak, tong ditinggali bentuk, Pak. Tapi rasana, Pak. Gusti. Waduh. Pilih Bapak terpercaya. Rasa mah di memarati nu bentuk. Tapi Sok bentukna alus, rasana sok alus. Ya, tuh. Jeung nya digeulis ah. Entong dinyakeun sia mah virus. Maneh makan antara hareup jeung tukang teh sarua. Memang hareup kieu tukang kieu
botong waka bapak salah ke abi ge bingung mana hareup mana tukang tapi nya lumayan diaburkeun pas usum hujan mah pak Keur naon? katinggal ngablek-blekna gitu Gusti doaku. Bilih bapak periogi mah mangga we Pak abdi geus bosen. Bilih ieu mah. Asli abdi mah. Manehna nyebutkeun Coba sebagai maju mana maju ke hareup. Ya Allah ya Rabbi. Gusti Allah teh. yang ngikir tong pak ya aduh aing. yang ngikir tong pali dia pak bapak Terus kumaha kieu deui aduh. oke kita Garesek jalan hidung, yang set set gitu ya Siap kun garesek hidung neng. jang naon Oh nya mural we aing ngalihna. nih yang tadi melongkat di luhur ke handap Lempang tadi teman. Lempar. Jadi Niang jadi foto model. Sini, Lempang Neng. gitu. Ayo. Coba. Sok, Niang tiba yuk, Niang tiba. Pakai musik. Muter kan itu. Sok, Niang. Allah. Mana cicing heula popon sih cicing heula. Mantas nyapanya nyari. Sok, bagian mana kan? Sok lempang. Sing Niang. Punten Kak Mang Deling, Mang Sulim, Nah, saya teh Pak. kita pantau kuburan bukakeun. nah kumaha Amit-amit bisi banyak juli. nuhun gelis nulungan cepopon Tah ieu teh, mak ieu teh indungna jurig. Ieu teh indungna jurig. Tah ieu teh tah jurig teh indungna ieu. cepopon teh anakna tuyul 5 neng Astagfirullahaladzim. Popon. Tapi itu kuburan bisa ayah pocong. Oh bener. sieun pocongna ku cepopon neng Nya. aduh Kade duh anak aing serada. Geus. Kayak liang rada mundur sakedik, pusing dileg-leg. Ada pucah. 2 minggu kemarin banyak 7 Pak. Katanya geus ketap-ketap wae. Aing kebayang. Si ieu lamun angkara ka bugigan si kamuning. Aduh. Tingki wingki Pak. teh karek nangkarak lamun nangkoban siga bagong pak Tapi eta salaki maneh daekeun. dek teh dai kumaha tuh bapak abi mapan kieu bapak Lain gitu Pak, rasana memang nano-nano. Naon kumaha maksudna? Teu puguh we rasana. Tong gelut. Ini bapak ulang. Moal. Moal, menang neng. Tidak ada yang akan meributkan bapak urang. Siap. Tong gandeng. tong seserian soalnya mun cepopon tadi seserikan moal aya nu transfer neng Emang saya ditransfer geus ngomong gituan sih teh. Ari mana memang pengalaman ku sabaraha urang baheula. hah pak abi kuat tadi tuduh tadi dinyakan Oh nya, pisan oh mah dudinya teh. Oh, Hiu. Hiu pisan pak Takal bitung. nya bener pak didinya awi didinya Takal tanyung. nah dibawa ke Jara. nya bener Kamu ge pinuh ku tatangkalan baheula mah. eta didinya abi digusur Terus pak ini proposal mana ku didinya? Ya. Bahala pas ulang kecil ayah sawah di dinya tapi udah Dijual? dijual buat padi. Oh dijual buat padi. Oh. Ya, atuh sawah dijual buat padi kumaha? Kan sawah teh Tenang padi. nih yang. Ayah mah teu kungsi ngajual sawah teh ka eta. Joje. nih yang kantos ka sawah Osok. Osok sama lencangan. urang urak belut yang cepopon yuk Sieun pas waktu kecil. sieun kunaon yang Sieun belut. ari ku belut sieun ari ku orai henteu neng mah orai Waktu kecil si Hiang sieun. oh Ayo sieun gede. Nya, pas waktu kecil pakai jaket biru si Hiang kabur-kaburan ayah jailin Hiang punya ayah udah punya ide bagus buat Hiang asuh perut asuh Hiang ini kasih lihat videonya tuh Hiang mewek. Oh, bener. Jelas pisan neng. Waktu kecil kan ini yang pakai baju biru, nyorai. Oh, ayo orangnya dikadieukeun. Ya gini si Hiang tidurannya. Oh, langsung ayo orangnya dikadinyakeun bener teu? Terus si terus gang. Agak gauran heeh. Ari teh aya jeung awewe teh. Entong. Entah. Kirain hari teh keur diniang nyorai aya mawa ka Bogor teh. Saha tah? Teh putih pas Hiang pakai jaket pink. Teh ayah
Ayah ini ayah jalin ke putih mau dikasih oleh. Oh benar. Sama Pak Haji Mumu. Oh benar. Jadi Pak Haji Mumu teh orai. Dikasih oleh. Ininya dipatok sama Karek nih yang tong rame ting dan nih yang mah teu dibayar. Asa kasih dihiran aing euy. Tapi langsung nyumpul. Padahal aing teh geus meperaket ka bodor teh. Aduh aing. Karena urang mah nu mayar, ulah alus teuing urang mah. Aing mah jaba mayar, jaba urang mau alus ka nu panggung. Rugi. Teh. Aya mah gubernur lain pelawak. Lain. gaje. Gaje. Naon itu Pak Genje? Bahasa naon itu Pak gaje? Biasa babaturanana. Gen apa, Dek? Gen naon? Gaje teh naon? Gen apa? Gen naon ning teh? Gaje itu nggak jelas. Oh, pinter. Pinter nggak jelas. Tah model ieu makhluk nggak jelas. Ya, Jelema lain, jurik lain. nggak jelas kieu suka ke kuburan mau cari jurik. Mau cari juri. Memburu hantu itu Kayak neng. tuyul. Dia sih gak naon lamun dinu makhluk. Jika indungnya tuyul. Hidungnya tuyul. Lebih ka disarwakeun jeung tuyul lagi. Niang, rere jangan iya yang serikan cepopon indung tuyul. Karek apal, Dek. Lamun dia teh indung tuyul siga kieu nya. Niang sieun teh ku cepopon. Entunya kamari mau nari. Hai cepopon. Arek gitu sih teh mau. Arek nari. Hai cepoponnya. Kita keur belajar Sunda ieu teh. Sabab kunaon nih yang can bisa ngomong Sunda, keur budakna hese ngomong. Oh. Make pripat ngomong. Oh. Tadi nu anu ngajar pripat nanti bisaeun bahasa Sunda. Ya ge sami ka punggur teh saya nyarios, Pak. Oh, nya memang ieu bener. Ieu baheula ieu keur bahasa lahir teu bisa ngomong bahasa jelema. Tonggoyan. Heeh, heeh. Tonggoyan. Heeh. Pengheureuyaan cepopon. Tong ngaran cepopon kunaon? Bisi, lain caranya ketawa ke cepopon. Oh, bener. Itu ngaranna cepopon. Lamun dinu binatang naon ieu? Binatang naon cepopon? Manuk buah kowe neng bejakeun. Binatang apa? Binatang naon ieu? Binatang naon? Anu sok adaharan pancet neng manuk buah kowe geus. Gajah besar. Aku nyaho. Tiga jam besar. Gajah Afrika dan orang utan. Atau gini. Gitu. Bener pisan. Aduh. Ampun, thank ya Allah ya Robi. Tapi da Gusti Allah mah ka manusia teh nya we nya. Ya. Model kege payu anakan deh. Mana boga budak pon? Diboga tuh, Pak. Kamar diwakafkeun. Yuk, paheula-heula diwakafkeun mah. Dibakapkeun kumaha siga duit Nya sok pilih bade abi hoyong geureuna. Ai mana boga budak? Alhamdulillah. Boga duit nanti ditangkap polisi. Oh, benar. Tong mencuri duit. Iya, Benar. enggak. Mau nyuri duit. Nyuri bonteng cepopon majang. Hehehe. Banteng itu nyuduk. Oh, banteng. Kamu banteng. Ya, Bonteng. cepopon malain banteng, bonteng. Nyaho teh bonteng. Bonteng. Anu sok di dahar ku ayah teh ya. Yeuh, neng Bonteng. bonteng teh lawanna kratingdeng. Buah-buahan enggak? Heeh, buah-buahan bonteng mah. Sayuran. Sayuran. Itu gak tahu. Heeh. Heeh. Heeh, bener eta. Heeh. Tak maneh teh boga budak. Alhamdulillah, Pak, boga budak. Tapi budak maneh jelema. Jami, Pak. Alhamdulillah kieu budak mah mung dibawa ka mamana erawe mun ngaku indung ka api di. Oh. Ada dia bisa buka Ya Allah hiji. ya Rabbi itu. Aya nu ngadeblo, Pak. Oh, Aya nu ngadeblo tah, Pak. Allahu Akbar. Astagfirullah. Baca istighfar Allahu Akbar. Istighfar. Allahu Akbar. Kunaon neng kunaon ieu saha? Dekat-dekat aing. Sieun bener. Naon sababna? Tah, loba ka di dia, ka panggung. Heeh. Aya saha? Babana tuyul gitu neng. Boganya tuyul. Aduh, eta nu usaha wati mamana. Ular baler we si Bapak kacau. Sapoek wati lu panggung, ya Allah. Assalamualaikum Pak. Selamat ulang tahun. Naon aing mah teh ulang tahun ah. Baru kangen reka olok itu si Bapak Siga bukan nu burung ulang Ulang tahun. tahun. Mun budak pantes ulang tahun. 7 tahun. 7 tahun. Kelas sekolah kelas sabaraha nih yang? 4. Kelas 4. Opat. Lain ka kelas hiji kalau kelas
hiji siang mewek. Jadi hayangna kelas 4. Yang kelas 4. Oh, jadi ayeuna teh langsung kelas 4. Nya, soalnya siang udah tinggi. Oh, jadi geus jangkung ngerakeun kelas 1 mah mending kelas 4. Kelas 1 mah lalutik, bener teh. Bener, geus engke mah, engke pemilu engke nyalonkeun anggota DPR sakalian ya. Pas waktu kecil siang ini TK. Oh, TK terus? SD habis itu SMP, MCA, kerja, nikahan dan udah tua. Nikahan. Aduh, tapi ayah keren. Jadi SD, CMP, CMA, nikah, kerja, nikahan udah tua. Kalau tuh ya? Boleh nggak? Hubungannya mau dekat ke Putih sibuk, hubungannya mau dekat. Oh, jadi mau digendong si Hiang, tapi ditempelin ini kalau Kaputih udah meninggal, Hiang tempelin ke Kaputih biar dekat. Oh, bener. Jadi lamun naik maot nih yang mah kuburanan jeung ka putri ngareneng. Oh. Saking punya Ari indung maneh saha kakak. Ya Allah, ya Bener. namanya kan. Hebat pisan. Gusti. Ari aya kumaha nih yang rek kawin, aya rek kawin tong. Sama Om Boy kawinnya. Oh. Nyomanya kawin ka Om Ray atuh. Heeh. Beres lah. Oke? Oke. Ai gini yang nih geulis kana ka saha? Alaka. Semuanya. Arah ke semuanya. Benar. Nggak sih balodor itu. Banyak orang usaha itu. Mau nah wae sih nu di balayar aing nu ngabodor. Gaje. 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 Heeh. Sok sih nang balodor. Heeh. Ulan. Ulan. Dua ompong yang juga pernah ompong. Oh, dua ompong. Ya ini. Eta mah saya deui sih itu mah malayan deui. Atuh lu masih kan hiang Oh, iya huntuan. Heeh. Tapi rame ieu teh, geus maturan aya geus lila. Si Popon jeung ieu teh di zaman aing wakil bupati tahun 2004. Si ieu honorna 300, si ieu 500. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya, ya Allah. Geusnya itu sing ngabodornya urang malah laju ditunya. Nya. Heeh. Salaman heula kabeh. Waduh. Alhamdulillah. Waduh. Beres. Kemana Ina? Duduk lagi nanti pulangnya sama Pak Dedi. Kek. Pak Dedi mah Ina rek neangan awewe heula apa nek kawin? Entong. Kunaon sababna teu meunang kawin aya teh? Siang yang nanti pudung Oh, jahit pudung. ayah tapi ayahnya gak ada tahu siang diam aja di mana ayahnya. Oh, jadi lamun aya ka Batur nih yang kudu jeung saha bener. Moal malah kawin aing. Nah. Bapak aing. Bapak aing di mana gitu? Neangan Jadi lamun aya kawin deui engkena ka awewe nih yang teh neangan aya. Bapak aing di mana? Oh si siangnya mewek. Oh iya. Kangen ayah. Kangen ayah. Heeh, nya geus moal kawin geus lah daripada nih kawin gak nyeri mending jeung nih yang duaan. Ayo. Tong sama Om Boy Bang Boy. Oh. Tuh. Mending ngebangun jalan ya daripada kawin mah. Bener tak? Luar biasa. Yang kayak pas yang lewat mau ke sekolah itu ada yang nikahan Di mana? di rumah bawah di bawah. Oh, lu kawinan tereta. Ari aya kudu ngabangun naon? Bangun nikahan ayah terus siang sama Om Boy nikahan. Iyalah. Beres. Ya. Nah, oke. Oke, salam heula sadayana. Hatur nuhun gitu. Hatur nuhun. Oke. Siap. Ya, geura usaha nya. Hai, tas di mana? Atuh si lain teh tas di mana? Daripada kotak kumaha? Ayo. Hai, mesti mana nya. Bingung pan kamari ulang ka ieu ka bawah heula hujan. Oh bener. Kabawa palid berenannya. Aduh. Eta geus di Karawang. Tas di Karawang mengohang Di teh. Karawang, sugan teh panggung ieu teh di Karawang salah aing ngasap ka ditu. Orang pindah ke tapi alhamdulillahnya aya dalang mudanya Irwana. Ayo saya kolot. Nah, oleh siapa ke sekolah? Aduh. Yo, Tunggu sama Cepot. Ayo, ma.
Sok galak, sok galak. Tong gelu tong. Mau nyapotnya mau. Oh, nya, mangohangnya. Urang ngebalan friend urang mah. Om friend. Alhamdulillahnya. Aduh, mangohang. Pokoknya Nggak boleh bohong, nggak boleh bohong. Tuh nggak boleh bohong. Wah, Ti mana bieu katana yang teu kengeng bohong. Jadi ti mana bieu teh? di Karawang. Geus naon? Sarua. Gede. Gaje. Gaje mana emang geus saya bajakeun kilir gitu. Anu kasabaraha. Tong ngomong ke mana karep sih teh? Pen apel saya ge maneh teh. Aisyah naon atuh Jangan amuk-amukan. ya aloh. Kacepot. Moal kacepot kasih ieu weh. Moal dia moal. Kasih kurang hese. Teu meunang. Moal punten ya.